Teh, Kumaha? Sugan heeh. Boga duit tiis lah. Mang Acil boro-boro inang mah teu boga, teu boga duit. Make kipas angin sih ame tiis mah di imah ge. Tuh, banyak. Lain Kamari. kitu, lain maksudna duit di kipasan, lain ieu mah nginjem sugan. Kieu Acil teh. Erek nginjem duit, Da teu boga atuh nah mana maksa ieu mah. Nah, ada lain Kakang Aher urang mah. Tah, kanu ieu, kanu area di dieu. Atuh naon Ka teh ineu jeung ka si Abah. Atuh mun bere inang. Dah heueuh tempo urang mah geuranya. Teu caran aya pangabutuhna ka urang. Kadon sararuek we kieu diajak ngobrol teh. Manehna mah geuningan ka urang mun aya pangabutuhna. Komo jelema kadon hees we. Di balono ieu kan culang cileung teu pararuguh. Aya nu baleger nyaring dan nimrungan teu baleng.